Ka mana Kang mending geus rapi? Arek nongkrong heula jeung barudak eta di dinya di warung, arek ngopi. Nongkrong nongkrong. Wani keluar ti panto salengkah ulah balik deui. Nah, aku nemen di Bang hayang ngopi jeung barudak eta ih nongkrong di warung. Pokokna mah lamun wani keluar ti panto geus ulah balik deui. Ulah balik deui pokokna mah. Eh nyantos atuh ari ulah lewat panto mah. Ajeun. Alem. Kemana ya tak? Ai pan ulah lewat panto. Ah nya geus lewat dieu. Ah. Ya wae carana kayak keluar. Narampun, narampun. Ya tengah wae.